Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku Qobul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Bogel Raja Begal. Ayeuna bagian anu ka 30 nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Aceh Rebeka Almaira ti Palihan Majalengka. Kangge Aceh Rebeka ngahaturkeun rewunuhun laksaketi kabingahan, rehna parantos ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina kandaga ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula. Arah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ning hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang masuk bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Atuh supados teu nyangkolong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Bogel Raja Begal bagian anu ka-30. Kumaha salajengna sor cekopina betot simutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah tumpak dung dung das. Harita si Bogel kuku cibekan di walungan muru kasisi. Syukur manehna salamet. Sanggeus nepi kasisi si Bogel gancang hanjat ka darat. Gek diuk dina batu. Karuas kaganti ku kabunga sabab gara-gara ruas panyangka aya polisi anu ngudag dirina padahal anu keur moro bagong. Akhirna dirina panggih jeung walungan anu caina herang ngagulidag. Atuh awakna jadi seger deui ayeuna mah. Geus kitu si Bogel gancang ngalaan jaket kulitna terus kaos jero dibukaan tuluy dipoekeun dina batu. Sepatu kulitna diudar terus dipoe deketeun jaket. Calana lepis oge dilaan tuluy dipoekeun. Dirina tinggal make kolor wungkul. Abdul, setiap kejadian pasti aya hikmahna. Kukituna maneh kudu sabar lamun keur manggih ka susah. Kadenge deui asa nong torengan caritaan guruna anu baheula teu oleh mapagahan. Lang atuh si Bogel ngahulang bari neuteup cai walungan anu umpal-umpalan. Ayeuna manehna mimiti ngalenyepan satiap caritan guruna anu geus lawas
hampir dipopohokeun. Harita wanci geus maju ka sore. Angin leutik ngahiliwir. Manuk prukutut ngeruk wae dina tangkal awi. Jung si bogel cengkat. Tuluy kuliah. Geus kitu ngarampaan pakaianana anu geus galaring. Nya geus kitu mah pakaian teh dipake deui. Si bogel tuluy leumpang, tacan kapikiran kana salat mah. Hatena masih muter neangan sinyal anu nuduhkeun kana jalan anu lempeng. Angin sore terus marengan kana setiap lengkahna. Mega di langit gumulung mayungan kanu keur lumampah. Lengkahna ukur nuturkeun indung suku jeung keretegna hate. Akhirna beras si bogel nepi ka sisi lembur pas nincak wanci magrib pisan. Kadenge harita sora nu adan disusul ku sora barudak anu pupujian matak waas kadengena. Reg si bogel ngarandeg. Hatena jadi bingung, asa hayang asup ka lembur milu ngarereb di imah warga. Tapi asa sieun bisi tuluyna aya nu ngalaporkeun ka polisi. Nya sajongjongan mah si bogel ukur ngajanteng bari ngahulang. Beteungna karasa deui ku kurubukan. Laju diusapan sabaraha kali, tapi malah beuki perih. Cacing dina pejit demo hayang dieusian. Rek ngajaran we asup ka lembur. Sugan anu dagang, da duit mah aya keneh pamere tinu munjung teh. Lumayan, lamun diirit-irit mah cukup keur bekal sabulanan oge. Kitu cek si bogel. Akhirna dirina mutuskeun arek asup ka lembur bari ngaharepkeun aya warung anu buka keneh. Lengkah sukuna mending ngagedig tapi waspada. Ngarah lamun aya naon gampang keur ngayonanana. Barang bus ka jero lembur katempo. Lampu-lampu anu baranang anu sing kariceup oge aya sabab ayeuna keur usum nyambut 17 Agustusan. Tapi diantarana aya hiji tempat anu paling caang. Nya si boge terus lempang muru kadinya. Baranggok tetela eta teh warung mie ayam. Kabeneran deui. Eta warung mie ayam teh kosong taya nu jajan. Atuh si boge langsung bus we asup tuluy mesen mie ayam. Mie ayamna ceuk, cek si bogel. Mangga. Tukang dagang tuluy ngaladangan. Nya teu kungsi lila oge mie ayam geus siap tuluy diasongkeun ka si bogel. Atuh geus aya di hareupeunana mah teu antap parah deui, mie ayam teh langsung disikat. Ngan sakocepat geus beak. Urulu si bogel teurab tuluy regot nginum. Pok si bogel tumanya ka tukang mie ayam. Ari musola di belah mana ce? Cek si bogel. Tapi niatna lain rek salat ka musola teh. Niatna mah arek milu ngalareb. Sabab awak asa ringsek hayang ngagoler. Tuh pali ditu mang. Aya gang alit geura caket tangkal jeruk. Terus we kalebatnya engke aya musola di dinya. Cek tukang warung. Tapi si bogel teu buru-buru ingkah. Ngahaja nungguan heula waktu isya liwat. Manehna ngadon diuk we bari ngagayeman kiripik anu lada. Keur kitu kadenge ngong adan disusul ku sora nu pupujian ditutup ku iqomat. Sanggeus ngarasa cukup nungguan anu salat bubaran ti musola. Atuh jung si bogel cengkat. Tuluy mayar kurut barang daharna. Geus kitu mah ngalengkah leumpang muru ka musola anu geus sepi lampuna dipoekan. Barang nepi
kamu sholat si bogel gancang ngalacat kana teras langsung ngagolirkeun awakna di emper luar. Najan pantomah henteu dikunci tapi si bogel embung sari di jero bisi ngadon ngotoran. Teu lila kekedengan reup weh si bogel teh peureum tuluy ngakuher sare kerek nyegrek sare menitibra. Parat nepi ka wanci subuh si bogel sarena tibrana kerana henteu lilir-lilir acan. Pas waktu subuh marbot musola ngarasa heran sabab aya jalma nu ngadon sare jeung jalmana henteu wau pasti lain urang dinya. Eta marbot tacan wani ngahudangkeun ngong we manehna adan. Teu lila torojol aya jamaah nu daratang aya tiluanana anu tiluan oge tacan aya nu wani ngahudangkeun ka si bogel anu masih kene sare. Sanggeus jamaah bareres salat subuh jeung wiridan kakarak jamaah anu opatan teh silih tanya ke aya nu wawu teu ka jalma nu keur sare di emper. Cek anu bieu ngimaman salat anu katelah wa Abdurrahman. Tapi taya nu ngajawab marbot ukur gide anu duaan deui ukur ngerungkeun halis. Berarti anu keur sare teh lain urang dieu nya. Urang kudu hati-hati euy sabab teu nyaho saha eta jalma. Bisi jalma gelo atawa jalma buronan atawa ukur saurang musafir. Leuwih hade urang lapor we ka Pak RT. Cek wa Abdurrahman. Nya atuh kudu kitu urang kudu iatna. Bura teu laporkeun wa. Teh malah salah saurang nu katelah Uci. Atuh geus kitu mah opatanana tuluy kaluar ti musola. Kang Uci anu harita laporan ka Pak RT teh. Ari Pak RT na punten ari Pak RT na sorangan kakara kudang pisan. Atuh Pak RT gura-giru ngalaksanakeun heula salat subuh. Sanggeus narengse salat tuluy nyang hareup ka Kang Uci. Aya naon Kang Uci? Siga nu dinesna keur ieu teh naon? Cek RT tumanya. Punten Pak RT bilih kaganggu. Abdi teh bade laporan. Laporan naon Pak RT? Uci. Nya eta Pak RT di musola teh saurang jalma keur sare tapi jigana mah lain warga urang. Bilih eta teh jalma jahat atawa buronan. Nya ku kituna ku kieuna kedah dilaporkeun we ka Pak RT. Desim kuring mah warga teu gaduh wewenang. Nya teu gaduh wewenangna. Rek diusir atawa dikumahana teu langkung Pak RT we eta mah. Cek Kang Uci. Oh kitu. Nya hayu atuh. Urang pariksa jalmana. Urang tanyaan na urang mana jeung aya tujuan naon ngadon asup ka lembur urang teh. Ari ukur ngadon sare mah nya teu naon. Hayu urang pariksa heula. Cek RT. Nya hayu atuh bisi kaburu hudang terus kaburu indit manten jalmana Pak RT. Cek Kang Uci bari cengkat. Pak RT teu ngomong deui. Langsung we lempang. Menuju keluar imah. Kang Uci nuturkeun di setokangeunana. Teu lila sraub Kang Uci jeung Pak RT nepi ka teras musola. Atuh gancang Kang Uci nyetrekeun heula saklar lampu anu geus dipareuman ku marbot tadi. Tuluy ngadeukeutan si bogel anu masih kene ngagebra-tibra. Pak RT langsung nyidik-nyidik kana rupa si bogel. Sanggeus disidik-sidik kebek. Pak RT ngakebek barang geus jelas kana rupa si bogel anu sarua jeung buronan polisi. Atuh Pak RT gancang ngaharewos ka Wa Uci.
ieu mah buronan Kang Uci. Bejaan warga 5 urang mah ulah lobaan teuing bisi riweuh. Terus sina aya nu mawa tambang, urang borogot terus bawa ka balai desa euy. Cek RT. Kang Uci nurut, kura-kiru indit rek nyalukan warga. Ari Pak RT ngajaga di dinya. Nya teu kungsi lila oge, Kang Uci geus datang deui dibarengan ku 5 urang warga. Di antarana anu mawa tambang. Ganjang Pak RT ngaharewos ka jalma nu awakna jangkung. Sok langsung borogon ku Ujang. Lamun udang terus ngalawan, anu sawarena siap ngabantuannya urang rejengan. Cek RT. Pamuda nu awakna jangkung anu katalahna Jang Salimang harita teu talangke deui langsung ngadengkek si bogel nu keur sare. Dengan si bogel langsung diborogod di banda tukang. Atuh bogowe si bogel anu keur ngeunah-ngeunah sare ka cidarwasna. Aduh ampun, ampun. Cek si bogel bari kekereuceuman. Maneh pasti saurang buronannya, cek Kang Uci nyentak ka si bogel. Ari Pak RT gancang nitah warga sangkan nyiapkeun kandaraan. Sok siapkeun motor, urang bawa ieu jalma ka balai desa euy, sok bawa motor, cek Pak RT. Moal digebukan heula ieu jalma teh Pak RT. Duh, ieu peureub uing geus atul ieu hayang ditojokeun Pak RT, cek Jang Salimang. Entong. Dan teu keur ngalakukeun kajahatan. Ulah. Sok aya mah urang bawa kaluar heula, tuluy urang bawa ka balai, ayo. Cek Pak RT marentah sangkan si bogel dibawa keluar ti musola. Sedangkeun di luar musola harita motor geus disiapkeun ku salah saurang warga. Si bogel ayeuna karek kumpul pangacianana, tapi leungeunna geus dibarogod dikatukangkeun. Nya keur saheulaan mah si bogel boga niat arek nurut moal waka ngalawan. Akhirna si bogel digiringkeun kana motor, tuluy disina numpak dibonceng. Anu rek moal motorna nyaeta Jang Salimang, saurang jalma anu lumayan wanian tur gede tanaga. Sok Jang Salimang anu mau motor nanya, ayeuna kawal ke opatan, bawa ke balai desa, engke kuring nyusul jeung Pak RW nya, cek RT. Jang Salimang gancang numpak kana motor anu masih dicekelan ku saurang warga. Geus kitu motor starter tuluy digerung-gerung. Akhirna motor maju dikiringkeun ku opatan. Ari si bogel manehna keur nungguan waktu pikeun meta. Keur manehna ari sakadar ngalaan tali tambang mah lain perkara nu sulit. Sabab manehna ngawasaan tilu aliran ilmu bela diri, ilmu silat, ilmu karate, ilmu silat jeung taekwondo. Sedangkeun dina ilmu silat diajarkeun oge cara-cara keluar tina borogodan tali. Salianti eta tanaga jero si bogel cukup luhur. Harita motor anu dibawa ku Jang Salimang terus nyemprung di jalan aspal muru ka kantor lurah. Tapi barang nepi ka hiji pengkolan, atuh ari jeleng. Si bogel luncat bari ngerahkeun tanaga jero kana sapasang leungeunna. Jeleng berat. Barang jeung napakeun suku kana aspal, tali tambang oge pegat sapada harita. Atuh pogowe Mang Salimang jeung sejena ka cidarwasna. 5 urang jalma langsung ngerem motorna. Krong. Ari si bogel geus ngapadaga ngahajar rek nangtang duel heula kaya Jang Salimang. Tewak Bang, tewak. Salah seorang warga ngacurowo. Jang Salimang anu wanian harita ngeureunkeun heula motorna
Geus kitu ngagajleng ka hareupeun si Bogel. Hei, buronan pendek jalma sapotong. Nanaonan maneh make medal sagala. Sugan aya ngasan pereup aing sia. Ceuk Jang Salimang. Najan ilaing gede luhur aing teu sieun. Rasakeun sia ye. Hiya! Cek si Bogel bari langsung celeng luncat narajang. Suku katuhuna ngajalapung nyamber kana gado. Lenggak. Jang Salimang ngalenggak nyingkahan tajongan si Bogel. Plos. Tajongan si Bogel nyamos. Jang Salimang maju salengkah. Bari ngahembatkeun leungeun katuhu rek mepeg irung si Bogel. Wuh! Tapi hiuplak. Si Bogel nadahkeun dampal leungeunna, bangkieung. Jang Salimang ngabangkieung eleh tanaga ku si Bogel. Nempo musuhna ngabangkieung, si Bogel rikat nyepakeun suku katuhuna hiup beuk aduh. Jang Salimang ngakero bari nyolonton. Celeng. Si Bogel luncat deui bari metakeun sapasang sukuna. Maksudna mah rek ngagunting beheung lawan. Lamun seug Jang Salimang terikat ngareundeg ka handap, geus pasti beheungna bakal potong tulangna kagunting. Untungna lep. Jang Salimang ngelok plos. Si Bogel ukur ngagunting angin. Jeleng. Si Bogel napak. Ari Jang Salimang geus mancuhkeun tangtungan. Julung hiu. Antukna Jang Salimang ayeuna nu narajang. Bari ngagajleng langsung ngahembatkeun pereupna. Tapi si Bogel rikat newak leungeun Jang Salimang nu keur nyeleber hiu kaparius. Leungeun Jang Salimang ditewak tuluy dipariuskeun. Krek. Aduh. Disada tulang potong. Jang Salimang nepi ka ngagoak ngecerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Sedengkeun ari 4 urang warga anu nuturkeun Jang Salimang tadi teu wani nulungan, tadi oge teu wani milu gelut. Berang nenjo kaparigelan si Bogel dina gerak silatna. Atuh si Bogel langsung luncat ka deukeut motor anu tadi ditumpakan ku Jang Salimang. Celak. Si Bogel naik kana motor, kerung-kerung, motor ngakerung laju tius. Motor ngatius, si Bogel nyemprung mawa kabur motor anu dipake ku Jang Salimang bieu. Barang nenjo si Bogel kabur, 4 urang warga gancang nulungan Jang Salimang anu masih kene ngagoler. Sedangkan si Bogel terus nyemprung kabur tanpa tujuan, padu jauh we heula yang salamet. Nya beuki lama atuh bengsina beuki orot. Akhirna motor teh mogok beakeun bensin. Pas pisan deket pasar mogokna teh. Atuh loba mata jalma anu merhatikeun ka si Bogel. Itu jalma siga buronan polisi teh nya ti Cikijing. Cek salah saurang jalma. Ya euy, siga raja begal anu keur diteangannya. Cek nu sejena. Lantaran si Bogel geus jadi saurang DPO buruan polisi. Jadi weh di mana-mana oge pasti aya we nu curiga. Lantaran foto jeung sketsa beungeut si Bogel geus disebar di mana-mana. Caritaan-caritaan jalma nu curiga ka dirina. Ku ceuli si Bogel anu seukeut maka denge meuni atra. Harita si Bogel langsung markir motor di sisi jalan. Geus kitu gajleng teh ngagajleng kadeukeuteun saurang tukang ojek anu keur tiup dina motorna. Teu antap parah deui hiup cakung. Tukang ojek dibabuk ku si Bogel satarikna. Geus kitu gancang ngarebut kunci ti tukang ojek. Laju tukang ojekna diublung dicongklokkeun nepi ka ngajungkal. Nempo tukang ojek ngajungkal, celak
si Bogel gancang numpakan motor gerung-gerung pius. Motor tukang ojek deh dibawa kabur ku si Bogel meni nyemprung. Hari tukang ojek anu dirampas motorna harita jojorowokan. Maling, maling, maling. Cek tukang ojek bari nunjuk ka si Bogel anu mawa kabur motorna. Atuh balad-balad tukang ojek nu sejena harita langsung pating Darius ngahirupan motorna ngudag si Bogel. Para tukang ojek nyemprung aya 5 motorna ngudag si Bogel. Di antara anu 5 aya saurang nu mawa motorna gancang pisan, luak leok bari ngebut tapisna keranan. Ada kabur ke mana dia bangsat? Urun, urun. Cek tukang ojek nalika ngaberik ka si Bogel nitah eureun. Tapi si Bogel ngegas deui motorna satarikna. Lain sieun atawa teu wani ka tukang ojek. Tapi hayang ngabuktikeun dirina oge jago dina mawa motor. Piraku we saurang raja begal eleh ke tukang ojek. Harita tius. Motor si Bogel ngepiur, gasna dipaut satarikna. Tukang ojek sarua harita ngegas deui motorna leuwih cepat batan tadi. Tapi motor si Bogel leuwih gancang jeung beuki jauh. Teu kahaja harita si Bogel geus asup ka wewengkon Tasikmalaya. Nya geus nepi ka Tasik mah si Bogel ngendoran motorna. Ari tukang ojek anu ngudagna beuki deukeut. Tius seot. Tukang ojek nyalip si Bogel. Ku si Bogel diantep ngahaja sina ngudag. Urun. Cek tukang ojek ngakurowok deui. Cekit. Si Bogel ngerem motorna. Reg motorna eureun. Yeuh, aing geus eureun. Rek ngajak tukuran motor jeung aing ha? Atau rek ngajak keluut? Cek si Bogel. Tukang ojek oge geus eureun langsung ngabedega. Sia ngabangsat motor adi aing sia. Hayang dipodaran sia ku aing. Bisi teh nyaho, ye aing ye si Pandi preman pasar Sindang Kasih deuleu. Aing lanceukna anu boga motor anu dipauk ku sia juring. Cek tukang ojek anu tetela lanceukna anu rebut motorna ku si Bogel. Pantes we nepi ka daek ngudag satungtung deuleu. Katurug-turug si Pandi teh preman anu nyekel pasar Sindang Kasih. Rek si Pandi, rek si Panci, rek preman, rek garong, sor, geura maju sia. Bisi maneh teu apal, aing ye si Bogel si raja begal deuleu. Cek si Bogel teu eleh gertak. Ngadenge kitu mah si Pandi ngaranjug kaget. Tapi geus kagok asong jeung geus kagok nafsu deui. Teu loba nyarita deui, culung si Pandi luncat. Iat modar sia bangsat. Cek si Pandi langsung narajang. Suku katuhu si Pandi ngajelepung nu di arah sirah si Bogel. Tapi si Bogel rikat ngakiwar, plos. Tajongan lawan nyamos, set. Si Bogel maju salengkah. Bari ngaculekeun pereupna kana gado si Pandi. Tapi rikat si Pandi nadahkeun dampaleungeunna. Beuk. Set. Si Bogel sakilat metakeun sukuna. Hiu. Bang. Suku si Bogel nyayang dina beuteung si Pandi. Wadaw. Si Pandi ngagorowok. Hiat. Si Bogel metakeun di sepakanana. Cebrot. Waduh. Si Pandi ngoceak beri dayagdag. Manehna ngadayagdag. Tapi gancang manehna nyaimbangkeun deui badanna. Si Pandi harita mancuhkeun tangtunganana. Si Bogel ngabedega ngadaguan musuh narajang deui. Kurang ajar. Aduh.
rasakeun sia gombel. Hiat. Si Pandi ayeuna loncat nyerentang. Hiu. Si Pandi merekpek narajang ku tonjokan dua pereupna. Tapi hiu plak. Panarajang si Pandi kabeh beunang ditakis ku si Bogel. Jalma-jalma nu kabeneran liwat taya nu wani misah ukur maralongkeun saliwat-saliwat. Aya oge anu ngamera video jeung moto. Jeleng sauhu. Si Bogel nonjokeun pereupna. Plos. Ngeplos pereup hiu. Suku katuhuna nyusul. Najong lek si Pandi ngakilek belesur. Pereup si Bogel ngabelesur. Sat. Si Pandi ngakilek. Tapi hiu datang deui tenggelan anu leuwih cepet. Beugdeus wala. Dayagdag. Si Pandi ngadayagdag. Nempo si Pandi ngadayagdag, gancang si Bogel mindo ku sepakan maut anu pinuh ku tanaga. Hiu beuk eudeuh. Nanggal pisan kana dada si Pandi, jengkang. Si Pandi ngacengkang nang karak bengkang. Nempo musuhna ngacengkang, si Bogel teu cicing harita ngagajleng. Hiat. Tapi dina nalika si Bogel keur ngagajleng kitu, atuh ari ujug-ujug waktosna kabujeng seep wadia balad ATE official. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang saja amit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.